Yes, oke kawan-kawan Serigala Comeback, apa kabar? Di sini kita ikutan acaranya Ieu Garut Camp ya. Tempatnya di Cilopang atau Tegal Malaka. Lupa perkenalkan saya Udeng Juju, sesepuh dari Comeback, jadi ikut partisipasi lah. Oke, guys. Lihat ke sana. Wow, banyak. Sugante. Untuk semua peserta Duaan euy. Om, tanya kalau tidak awewe ah. Menyukai video. Heng, saya Cep Juna. Kemana wae atuh? Kaguguran dia tuh di situ, aduh. Action. Halo, selamat sore teman-teman. Sekarang kita Kela. Sekarang kita sedang mengikuti fun camp Ieu Garut, dan untuk kalian yang masih penasaran keseruan lainnya, tetap ikuti video ini. Ih, si Eti pengacar. Comeback. Hah? Halo Comeback, selamat uyah gini. Sekarang saya lagi di Cilopang akan melaksanakan sebuah gitaran bersama teman-teman. Halo, say hi heula, say hi ka belah Oh, ditu. say hi. Maju, maju. Nah, maju. Maju. Ka dieu maju na teh. Ka teteh Dindin yang punya Bringka Garut, yang di sebelahnya suaminya yang punya Bringka Garut. Aing masih cocok. Ini mah ini bagian iya, bagian. Nah, ini vokalis kita dari band Raja dulu. Yang ya Kasela ya, jujur gitu ya. Dan kita akan meluncur ke anak-anak cangkul. Anak cangkul, dan ini dia kebanggaan kita. Oh, Mang Eja. Gimana Mang Eja kesan-kesannya Mang Eja? Mang Eja kesan-kesannya boleh dipertanyakan dulu ke Mang Eja. Ya, alhamdulillah. Mang Eja ada lain tamu. Tamu maneh mah. Hey, Mang Hil. Hey, Emput. Udah siap belum sekarang? Oke, siap. Golerkeun, golerkeun. Golerkeun. Andrena mana? Wis, Mang Reza, waalaikumsalam. Oke. Ini teh suatu hal yang sangat ditunggu-tunggu di Garut. Sudah lama ini teh nggak kumpul lagi. Kebetulan lagi pada bucin ya anak-anak teh. Terus pada neangan duit, jadi kebetulan sekarang ada cancer lagi. Wah, sangat. Iya, tangannya. Wah. Ya, abi mun pendak jeung lalaki. Sok ieu nya. Mohon sadayana ulemanana sapisan ini mah kudu lebih rame dari sebelumnya. Oke. Hai. Oh, tadi mana Omega tuh itu tuh. Oke, beli atuh. Naik gunung, jalan-jalan. Jalan hiji. Ah, anu atas sadayana pas di atasnya. Gerak we teh aracan. Tapi per menit, tapi Menu teh acan mangga. Pendakian sarengan, sareng sadayana nu ayeuna aya di acara sing fokuskeun. Paling 5 menit. Cuman kita harus mengikuti setiap peraturan ataupun arahan yang diberlakukan di setiap pendakian ataupun setiap base. Warga masyarakat itu menjadikan Gunung Slamet sebagai salah satu keselamatan warga masyarakat sekitar. Prosedur pendakian di jalur tersebut. Sebelumnya di sini sudah ada yang melakukan pendakian ke Gunung Slamet. Udah. Dah, yang untuk yang sudah silakan untuk di gunung tersebut. Karena ada di beberapa gunung, ada di beberapa gunung ketika kita tidak menahan. Maksudnya kumaha? Ya gas, gas, ya gas. Silakan, ada yang mau ditanyakan mungkin. Apakah kita melarang etika yang ada? Apakah kita melarang adat dan budaya yang ada? Teuing aing menyeri Coba kita lirik kembali ke belakang. Mau kese kopi. Bu, nya Bu, itu tuh biskuat dibawa ke sini. Bu. Naon ngurekna? Kade ulah ngurek orai. Ya, itu salah. tinggal. Moal bisa nu di pantai ngurek. Nu bogaeun sawah nu bisa ngurek mah nya. Yang punya sawah baru bisa ngurek. Tapi kalau yang punya korban buaya darat baheula lamun rek ka mamana. Yuk, yuk, yuk yang masih di tenda semua kalau Teteh. Teteh. Hai. Ah, asal lemes kieu. Acan pondasi ki ya ki. Selanjutnya kita akan tangan. Di sini tadi kan teman-teman senam berkegiatan dan lain-lain. Di sini kita malam nggak ada yang tepuk tangan ya, malam nggak ada yang tepuk tangan. Siap, siap. Wah, cuy. Konsentrasi, euy. Konsentrasi, fokus. Untuk fun game ntar untuk yang selanjutnya kita baru mulai ada hukuman ya. Siap. Mungkin sekarang masih malam. Malam teh, malam nggak ada ya. Siap, sekali konsentrasi teman-teman. Tadi kan sudah berkeringat, senam seperti apa dan wah sehat-sehat ya, alhamdulillah cuaca juga cerah ya. Oh. Dan ada satu lagi Kang Aki, angin ribut, angin ribut, ah, ya. Angin ribut Ki, angin ribut Ki, ah, ya rada di lama angin ributnya. Tot, angin dari kiri teman-teman, dari belakang anginnya, teman-teman, ah, kacau ya, semakin angin ribut, ah, kos angin ribut Ki ulah lami tinggi. Tuh, Simon berkata dua, nempel ke yang jari kanan, nempel ke temannya ya, teman-teman. Paham, paham? Ini masih percobaan ya. Dan jika Simon berkata dulu Garut, ada yang pernah? Ya. Terlihat ya teman-teman, mana nih teman kalian yang julid? Siap? Kalau saya berkata nih, teman-teman karakter aslinya di sini ya. Tugu Pancoran, tukang ojek, nyari dua orang. Eti beres. Nah. Baik kemana Eti? Hah? Menurut aturan polisi, Ngeng, ojek, ojek. Hilang ya sekarang tiga mah. Iya si Papi sudah nanyakan berapa balik. Teman-teman ternyata kalau di Papi? acara seperti ini tega ya, Oh, tega. Mami. Mengusir temannya. Mami aku. Oh. Julid, sangat julid ya. Iya budak. Iya budak kahiji. Oh, iya budak kedua. Arung Budak jeram. pamangi. Enam orang. Pemangi. Pungut gitu, menang anak gitu. Beda budak-budak geus jangotan. Oh. Semuanya singjang. Dia mah bisaan Arung ya. jeram enam orang sambil ngedayung. Hebat kamu ya. Sambil ngedayung. Aku bangga sama kamu. Kang Budi. Ya, jika ketemu CS pisan yang belum berpisah, belum berpisah. Siap lah, so. Arung jeram 7 ya. 12. 7. Kita sepakati untuk arung jeram 7 ya. Siap. Kita mulai, kita mulai, kita mulai. Suara ular teman-teman, suara ular. Ibu teman, berarti misalkan ini si Akang posisi di sini. Nah, terima kasih teman-teman ya. Ternyata untuk anak remaja dan dewasa lebih dari anak SD, iya teh. Suara urai. Suara ular, suara ular. Sepakati ya teman-teman. Iya aja. Teman-teman. Angin ibu teman-teman. Kalau ada yang posisinya di tempat tadi diulang ya. Angin ribut teman-teman. Oke. Angin ribut. Angin ribut. Angin ribut siap teman-teman. Lampu merah, lampu merah 3 orang, lampu merah 3 orang, lampu merah, lampu merah, lampu merah 3 orang, lampu merah 3 orang. Empat. Lampu merah 3 orang teman-teman, lampu merah 3 orang. Lampu merah. Ada Tadi di video lain. Tepuk tangan untuk kita semua ya. Sangat luar biasa ya. Tukang ojek. Waktu habis. Tukang ojek. Stop, stop. Hei, nggak bisa, nggak bisa. Amin ribut. Ah. Alah. Amin ribut, amin ribut. Ini dibawa jadi dipicen. Kang Budi tidak dibawa jadi dipicen alah wati.